Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu bihi tariqan ila jannah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur urang senantiasa panjatkeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat umur yang masih diberikan kepada kita semua. Sehingga alhamdulillah dengan nikmat umur, mudah-mudahan kita bisa bermanfaat umur kita dengan dipakai untuk tafakur dan tadabur sehingga menjadi hamba-hamba yang tadzakur dan tasyakur. Nikmat usia, nikmat sehat, alhamdulillah kita masih diberikan pula sehingga dengan kesehatan kita bisa melangkah, bisa melihat, bisa mendengar, dan juga bisa datang ke tempat ini. Mudah-mudahan langkah-langkah kita ke tempat ini menjadi salah satu bukti syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan usia, kesehatan, mudah-mudahan Allah menambah keberkahannya dan juga menambah amal soleh kita untuk bekal ketika kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang paling utama adalah nikmat iman, nikmat Islam, yang mana nikmat iman, nikmat Islam ini nikmat yang luar biasa yang hanya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, karena tidak semua orang mendapatkan nikmat iman, nikmat Islam, kecuali hanya orang-orang yang dikehendaki oleh Allah dan dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkannya. Sehingga kewajiban kita untuk menjaga dan memelihara keimanan ini bukan hanya menjaga, bahkan bukan hanya memelihara, tapi untuk meningkatkan keimanan ini, karena iman itu bisa hilang, bisa tumbuh. Beda hilangna harta dengan hilangna iman mah beda. Hilang harta mah bisa jadi orang sedih gitu kan, terasa gitu kan. Tapi hilang iman mah bisa jadi orang teh tertawa. Haha gitu kan. Maka hanya orang-orang yang senantiasa mengkaji iman ini tentu akan merasakan kehilangannya ketika iman itu hilang. Tapi bagi orang yang tidak merasa dan tidak mengkaji, tentu hilangnya iman ini tidak akan terasa. Dan penyesalan hilangnya nikmat iman itu ketika dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, ternyata hidupnya itu tidak ada guna dan tidak ada nilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena nilai keimanan ini akan diukur ketika yang paling hakikatnya adalah ketika kita kembali kepada Allah. Baru di situ kita menyesal gitu. Dan mudah-mudahan dengan taklim ini, dengan kajian ini, kita bisa meningkatkan keimanan dan keislaman ini sehingga kita diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga dan memelihara dan mengamalkan iman dan Islam ini. Sholawat serta salam semoga terlimpah curah pada baginda Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada para sahabatnya, para keluarganya, para tabi'in, tabi'in, dan juga kepada kita semua yang mengaku mencintai Rasul, yang mengaku umat Rasulullah SAW,
Dan mudah-mudahan pengakuan kita diaku pula oleh baginda Rasul sebagai umat, sehingga kita kembali kepada Allah nanti di hari kiamat mendapatkan syafaat di yaumil kiamat. Iwan filin rahimakumullah, pada pekan kemarin kita membahas tentang tujuan hidup, tugas hidup, dan arti hidup. Nah, untuk mendapatkan tujuan hidup ini tentu tidak bisa dengan dikira-kira. Harus ada panduan, harus ada petunjuk, lebih jauhnya adalah taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Panduan yang Allah turunkan yaitu Al-Qur'an dan Rasulullah SAW sebagai contohnya, ini adalah salah satu kasih sayang Allah yang Allah berikan kepada kita semua supaya manusia jelas tujuan hidupnya. Jika seandainya Allah tidak penyayang dan pengasih pada kita semua, tentu Allah tidak akan menurunkan Al-Quran. Tentu Allah tidak akan menurunkan Rasul untuk memberikan contoh kepada manusia. Karena pada dasarnya manusia ketika lahir ke alam dunia ini, dia semuanya dalam keadaan tidak tahu apa-apa. Boro-boro nentukan tujuan hidup. Boro-boro bisa ngelaksanakan tugas gitu kan. Teu nyaho nanaon. Teu nyaho A, teu nyaho B, teu nyaho C gitu kan. Teu nyaho, pokoknya teu nyaho lah, urusan dunia saja tidak tahu. Apalagi urusan akhirat gitu kan. Maka Allah Subhanahu wa taala dengan rahmannya, rahimnya, pengasih dan penyayangnya, Allah Subhanahu wa taala ketika Allah menciptakan manusia ke alam dunia, yang pertama Allah membekali manusia itu dengan pendengaran, penglihatan, dan hati. Yang kedua, Allah memberikan kemampuan untuk mendengar itu. Karena tidak sedikit manusia diberi telinga tapi tidak diberikan kemampuan untuk mendengar. Allah memberikan kemampuan untuk melihat kepada kita semua. Karena ada orang yang dikasih penglihatan tapi dia tidak dikasih kemampuan untuk melihat yang benar. Allah mengasih kesehatan, tetapi tidak sedikit manusia dikasih kesehatan tapi tidak mau menggunakan kesehatannya itu untuk mencari jalan hidup atau tujuan hidup. Maka alhamdulillah kita semua diberikan itu semua kepada kita, dan Allah yang kedua adalah memberikan petunjuknya. Tetapi dengan petunjuknya yang Allah turunkan, tidak semua manusia mau memahami petunjuk itu. Ya. Contoh zaman Rasulullah SAW, zaman orang-orang terdahulu lah. Mungkin orang-orang terdahulu itu menyaksikan bagaimana Rasulullah SAW berakhlak, bagaimana Rasulullah SAW beribadah, bagaimana Rasulullah SAW bermasyarakat, berkeluarga gitu kan. Tetapi banyak manusia yang tidak mau mengambil pelajaran daripada Rasulullah SAW yang diutus. Enggak. Bahkan tidak mau mengambil pelajaran terhadap Al-Quran, kebenaran yang Allah turunkan, sehingga menjadi dia paham terhadap tujuan hidupnya. Nah, alhamdulillah, maka tadi anugerah kemampuan, anugerah keinginan, anugerah kita mengaku iman dan Islam, bahkan anugerah melangkahkan kaki ke tempat majelis taklim ini adalah sebuah anugerah yang Allah berikan kepada orang-orang yang Allah pilih. Tidak semuanya orang diberikan tapi mampu menggunakan. Betul nggak? Nah, dengan itu pula, karena kemarin kita membahas tentang tujuan hidup, berarti untuk menuju tujuan hidup itu adalah harus ada panduan, harus ada ilmu, harus ada pemahaman, betul nggak? Harus ada yang membimbing, yang mengajarkan tentang kebenaran itu. Maka pada kesempatan ini saya akan membahas, temanya adalah tentang wajibnya mencari ilmu. Karena tanpa ilmu, manusia akan sesat. Meskipun Allah memberikan pendengaran, penglihatan, dan hati, tapi tidak dipakai untuk mencari ilmu,
untuk memahami kebenaran yang Allah turunkan, tetap dia dalam kesesatan. Karena kita tahu tadi kita bahas, kita sampaikan bahwa semua manusia yang dilahirkan ke alam dunia ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat 16 ayat 78 kalau nggak salah. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah mengeluarkan manusia dari perut ibunya, min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Tidak mengetahui apa-apa. Teu nyaho. Jadi urang lagi teu mawana naon gitu kan. Kita lahir ke alam dunia tidak membawa apa-apa. Tapi ketika sudah dewasa kita mencari apa-apa. Pas kembali ke akhirat tidak membawa apa-apa. Dan meninggalkan apa-apa yang dikumpulkan di alam dunia, betul nggak? Nah, tapi Allah memberikan bekal kepada kita semua untuk nuasalna teu apal jadi apal, gitu kan? Supaya apal kanu teu apal, supaya nyaho kanu teu nyaho. Ngan lamun teu nyaho, ulah nyanyahoan. Nyanyahoan cek si Ustaz Epi mah kan gitu. Maka kita perlu memahami ilmu ini. Allah memberikan bekal kepada kita semua untuk mencari ilmu itu. Wa ja'alakumus sam'a. Nah, bekal utama nih yang Allah berikan kepada kita untuk mencari ilmu supaya kita paham tujuan hidup. Wa ja'alakumus sam'a wal absara wal afidah. Allah menjadikan kepada kalian, memberikan kepada kalian pendengaran, penglihatan dan hati. Ini cukup 3 aja. Adapun yang lainnya itu adalah penunjang ya. Kayak lengan, kayak kaki gitu kan. Tapi yang paling pokok manusia diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memahami tujuan hidup adalah pendengaran, penglihatan dan hatinya. Maka dari itu, ketika manusia diberikan pendengaran, penglihatan dan hati, maka ketaklif oleh hukum, terbebani oleh hukum untuk mencari ilmu, untuk mencari pemahaman. Nuasalna teu paham jadi paham gitu kan. Nuasalna tidak tahu jadi tahu gitu kan. La'alakum tashkurun, supaya kalian menjadi orang-orang yang bersyukur. Sehingga ilmu itu, mencari ilmu ini adalah kewajiban pertama di dalam menganut agama Islam. Supaya tujuan hidupnya jelas. Mardotillah. Kemarin kan tujuan hidup orang adalah mardotillah. Asalna orang ti Allah, hidup di bumi Allah, dikasih bekal oleh Allah, dan akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Betul nggak? Kita merek di akun itu ada. Itu saya mau turun masa. Ya Allah. Rek di aku rek ente pokoknya mah eta mah da kitu ti Allah. Lamun teu ngakunya berarti geus teu nganggap bahwa urang diciptakeun ku Allah gitu kan. Ngan orang-orang yang merasa jeung rumasa urang teh dibere ku Allah, pendengaran, penglihatan jeung hati teh pasti bangkit. Pasti naon? Ada keinginan untuk mencari jalan hidupnya. Urang di dunia wae oge lamun kasasar jalan hirup urang, lamun deja teh mah beureun bawa mobil gitu ya. Naik neangan alamat, kira-kira tatanya mah aya mah pan minimal aya mah ke Google Map gitu kan. Soalnya si Google mah kan serba tahu. Tapi tengah jamin kan Google Map ge. Kadang-kadang sok mere jalan salah gitu kan ya. Tapi lamun orang aya ngambil panduan anu diberikan ku Allah Subhanahu wa taala dijamin moal salah. Lamun orang supaya jelas tujuan hidup orang adalah mardotillah, maka jadikanlah pendengaran, penglihatan dan hati itu untuk memahami Islam, untuk memahami Al-Qur'an. Tujuan hidup tah kemarin geus kabahas lah, tong diulang deui nya. Kan orang perlu ilmu. Sehingga ilmu hiji kewajiban anu paling pertama sebelum melaksanakan kewajiban-kewajiban lain. Lain salat, kewajiban anu paling pertama teh lain.
Maka Rasulullah SAW bersabda, tolabul ilmi faridotun ala kulli muslim. Maka mencari ilmu itulah kewajiban bagi seluruh kaum muslimin. Ketika dia tidak mencari ilmu, khususnya ilmu agama, maka dia tidak akan menemukan jalan hidupnya, tidak akan menemukan tujuan hidupnya, dan tidak akan bisa melaksanakan tugas hidupnya. Mencari ilmu. Maka dengan cari ilmu, insya Allah orang yang mencari ilmu itu akan menemukan tujuan hidupnya, yaitu mardotilah, sebagaimana hadis Rasulullah SAW. Rasulullah SAW bersabda, man salaka torikon yaltamisu bihi ilman sahhalallahu torikon ilal jannah. Panjana teh tujuan orang teh kamarinya. Barang siapa yang melangkahkan kakinya bihi ilman, dalam rangka mencari ilmu. Ngalengkah ti jolok, ngalengkah ti Sinangsari, ngalengkah ti Neglasari, dalam rangka mencari ilmu. Maka kata Allah, sahhalallahu torikon ilal jannah. Maka Allah akan memudahkan jalannya menuju surga. Dia akan menunjukkan kepada jalan menuju ridho Allah. Berarti tanda kutip atau mana mafhum muhalafana kieu. Lamun jelema dibere sehat, dibere ceuli, dibere panon, dibere segala rupa ku Allah Subhanahu wa taala, tapi imung melangkahkan kakina ke tolab ilmu, berarti moal dibere nanti moal ditunjukkeun karena jalan menuju surga. Tapi sabalik mah kitu. Moal dibeke. Sanajan secara ilmu intelektual nama mungkin di luar pengetahuan agama dia pinter, dia cerdas, profesor, doktor, misalnya dan sebagainya. Tapi temake panduan map di Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'an, tidak memahami Al-Qur'an, tidak memahami hadis, tidak memahami Islam lah pada itu mah. Diheulakeun teh ilmu dunia we, sementara ilmu agama mah teu peduli ah. Kumangke we lah, kumangke di akhirat. Kan eta teh saeutik kan nya. Teu saeutik kan. Jelema nu penting tapi ka melaan ilmu dunia mah tapi ka sakola ka luar negeri hayang boga pangkat jabatan jeung gelar gitu kan. Terus ngaluarkeun biaya ratusan juta tapi dia tidak mendapatkan petunjuk untuk menuju ridho Allah Subhanahu wa taala. Itu saeutik. Hanya orang-orang yang mencari ilmu agama lah. Mantak adalah ilmu dinya adalah khususnya ilmu agama. Kayak ilmu aya nu paling pokok nu kudu dipahami ku urang. Ilmu teh teu sakabeh ilmu wajib. Aya ilmu teh ilmu haram, anu haram dipelajari. Aya ilmu anu bisa makruh dipelajari teh. Aya ilmu anu sunat. Aya ilmu anu wajib dipelajari ku setiap kaum muslimin supaya dia tujuan hidupnya jelas. Ilmu haram umpamanya ilmu haram. Ilmu sihir haram. Mempelajari ilmu sihir tapi kudu ilmu kebal gitu kan yo supaya teu keurak dikadek. Padahal cek UU Nazmuddin mah lamun hayang anjeun teu keurak dikadek pahami ilmu agama. Insyaallah ku ilmu agama mah akhlak alus, tingkah laku alus, moal daekeun batur ge ngadek. Sanajan papang jeung jeker da urangna sopan santun, mehna menta kurang dibere insyaallah kebal moal daekeun anu ngadek. Terus moal neurak. Moal neurak. Ilmu kebal mah eta. Ilmu kebatinan. Ilmu kebatinan teh beresan batin urang gitu kan. Kunaon? Ku ilmu agama. Lamun jelema geus paham agama insyaallah. Contohna saha? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah SAW soalna batina nganteng jeung Allah, dipahami agama Allah. Ketika suroko rek ngadek kal ka suroko anu ngubrag. Terus teu beunang. Apakah Rasul punya kekebalan? Lah. Bukan. Beh dituna Allah bakal nulungan ka jelema anu memahami agama Allah. Bakal nulungan. Terus ditulungan ku Allah. Eta beureun modalna. Modalna mah urang geus boga ieu. Lamun tukang tani mah paculna geus aya gitu kan. Bibitna geus aya, lahanna geus aya. Kira-kira eta bibit bisa kapanen moal lamun teu dipelakeun. Moal. Pacul teu dipaculkeun kana lahan. Aya bibitna teu dipelakeun, kira-kira kapanen moal?
Oh, asal keureut ceuli sabelah, saulah dua anak. Urang geus dibere paculna teh ceulikna geus dibere, panonna geus dibere, hatena geus dibere, sehatna geus dibere, umurna geus dibere. Tinggal ngagunakeunana. Ngan digunakeun di mana? Nek digunakeun mencari kehidupan dunia unggul apakah digunakeun untuk memahami agama Allah? Lamun memahami agama Allah tadi jaminan hadis Rasulullah SAW. Lamun anjeun ngalangkah menuju cari ilmu agama, cik Allah, Allah nu bakal ngamudahkeun anjeun menuju surga. Tujuan hidup anjeun bakal beunang. Dunyana bakal beunang hasanah, akhiratna hasanah. Eta. Jelema nu hidup di dalam dunia misalkan enak neangan ilmu dunia, sukses di dunia. Belum tentu sukses di akhirat. Terus contoh saha? Sejarah Korun, Haman, Firaun. Sukses di alam dunia. Oh, sukses. Raja pangraja nah Firaun. Si Korun beunghar pangbeunghar nah harus. Tapi cek urang, menurut urang ya cek akal sehat. Kira-kira si Korun mendapatkan kesuksesan di akhirat. Nah, make naon? Make teu sukses. Da jauh tina petunjuk Allah. Teu digunakeun ceulina penglihatanana jeung hatena teu dipahami, teu dipake memahami agama Allah. Tidak mau mencari ilmu agama. Apakah ulah urang neangan dunia? Lain ulah. Kudu neangan dunia mah. Ngan memeh miheulakeun urusan dunia, akhirat heula tuh. Sok ngaji mah tibang sabaraha jam. Urang neangan duit isuk tepi ka sore sabaraha jam. Ti hudang sare tepi karek sare deui. Eta piraku urang teu ngaluangkeun waktu sajam jang memahami ilmu agama supaya dagang urang jujur, dagang urang sukses gitu kan sajam atau 2 jam leuwih bari bisa ngopi nyantai gitu kan. Ih, jiwa orang terbangun, semangat orang, motivasi orang, jelas orang semangat. Orang-orang nu memahami agama Allah, pendengaran, penglihatan dan hatinya dipakai memahami agama Allah, dia tidak akan menjadi orang pemalas dalam urusan dunia. Mau malas. Meskipun kesuksesan nomor 2. Sanajan batil letik, sanajan keuntungan setik, nu penting orang jadi amal soleh. Semangat. Tapi lamun jelema semangat urusan dunia, mau mungkin dia semangat dalam urusan akhirat. Gitu teman. Lamun orang ngejar dunia, akhirat mah pasti mual dipedulikan. Atau peduli akhirat. Terus kan gitu. Tahu orang mah ayeuna iya dilaksanakan supaya untuk memotivasi mencari urusan dunia kan. Kewajiban. Mata Allah Subhanahu wa taala Rasulullah SAW bersabda, "May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin." Allah Rasul bersabda tak? Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala kehidupannya baik, berkeluargana baik, berdagangna baik, bergaulna baik ya pokoknya malah. Amal solehna baik, maka dia bakal dipahamkan karena ilmu agama. Dia bakal daek neangan ilmu agama. So berarti dalam tadi mafhum mukhalafahna mana nu terbalikna nyata lamun jelema geus teu peduli kana urusan agama Allah, geus teu peduli memahami agama Allah, berarti dia moal diberikan kebaikan. Sanajan sukses urusan dunia, keureut ceuri sabeula. Bakal capek, hatena capek, rudet dan sebagainya, rudet. Ya sudah, soalnya hidup nanti jeung Allah. Hidup nanti jeung aturan Allah. Oh lah. Tong lila teuing urang, tong ngiluan ngaji. Sataun tong ngaji. Salat henteu, ngaji henteu, taklim henteu, silaturahmi henteu. Da cuk Allah teh bakal dibere masalah. Emang nu ngaji mau dibere masalah? Bakal dibere ngan geus bisa boga antisipasi. Tawakal tu Allah. Dia bakal meminta kepada Allah, dia mengadu kepada Allah, dia mengeluh kepada Allah dan Allah akan memberikan solusinya. Itu kan ya. Matak baik we kehidupan teh. Sareuri we teu meunang bati ge. Soalna ada dunia mah tuh. Meunang ge bakal ditinggalkeun. Di gunuk-gunuk ge da bakal jadi podol. Jadi teu mah. Entak lamun
memahami agama Allah bakal diberi kehidupan yang rupak. Allah nu berfirman, "Waman a'rada an dzikri." Barang siapa yang berpaling daripada peringatanku, Al-Qur'an, Islam. Waman a'rada an dzikri fa innalahu ma'isyatan. Dia akan diberikan kehidupan yang sangat sempit, rupak, berat. Ini surah 20 ayat 124. Allah kan berfirman. Mantak lamun orang lo bakal bingung, lo bakal susah, lo bakal berat, tong nyalakeun Allah. Urang na ana sorangan teh. Kadang-kadang aduh lamun keur eueuh we Allah dana hate urang. Asa bingung we. Teu laku dagang. Udah kogo. Oh. Ngariut. Da gitu teh cek Allah. Bakal diberi kehidupan yang sempit jeung bakal dikumpulkeun di akhirat dengan orang-orang yang buta. Bari nyarios ka Allah. Ya Robbi, lima hasartani ama. Ya Allah, kenapa kami dikumpulkan dengan orang-orang buta? Padahal dulu kami di dunia melihat, mendengar. Cek Allah. Naon cenah? Wa kadzalika atatka ayatuna fanasita. Karena engkau waktu di dunia melupakan ayat-ayat kami. Karena engkau waktu di dunia tidak mau membaca ayat-ayat kami, tidak mau memahami ayat-ayat Allah, tidak mau memahami Islam. Itu. Wa kadzalikal yauma tuh. Dan pada hari ini aku lupakan kau. Itu. Mentak itu. Alhamdulillah gitu kan. Orang diberikan semangat nu jauhna nu dekeutna. Itu nikmat ya Allah Subhanahu wa taala. Sanajan orang can paham, can bisa berubah secara totalitas tina talim teh, masih kena loba salahna, masih kena loba lalaina, tapi ku Allah bakal dihargaan ku langkahna. Terus ku semangat lagi bakal dihargaan. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan, amal sedikit pun ketika dia tujuannya adalah rangka meraih ridha Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan mendapatkan kebahagiaan dalam. Sehingga pernah ada sejarah ya. Sejarah Rasulullah SAW di zaman Rasulullah SAW. Rasulullah sedang mengisi materi, terojol ada manusia masuk ke majlis taklim Rasulullah SAW. Rasul merah. Katingali pan Rasulullah dibukakan hijabnya. Ubah dosa aja rumah teh gitu kan. Kan dia punya keinginan untuk berubah gitu kan, hingga mengikuti majlis taklim Rasul. Akhirnya dibahas ke Rasul materi gitu kan. Tapi ketika dia pulang, Rasulullah tersenyum, gitu kan? Melihat orang itu tersenyum, karena dia pemikirannya sudah mulai terarah ke akhirat dan juga dosanya terhapus oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mantak orang yang berjalan di majlis taklim dosana bakal dihampura, terus yang bakal dirahmati ku Allah Subhanahu Wa Taala, yang bakal diucapkan ku Allah disebut-sebut kayak di langit. Wada kalau lahu fiman kepada penduduk langit. Wah, orang teh dari berubah masa kieu-kieu kenanya tiba latenya. Tapi orang cara pandang mindset anu geus beda. Orang nu aya di majlis taklim mindset beda, pola pikirnya beda. Beda naon? Urang mah yang penting mah yang menang ridho Allah. Baheula mah pan urang teh dunia we, aduh teu menang dunia teh puyeng gitu kan, teu menang duit gede teh puyeng. Enak orang mah penting melaksanakan perintah Allah. Itu geus rada ringan kan hatena teh. Dan geus pasrah ka Allah, teh ilmu. Mata kecil Rasul tadi, famay yuridahu bi khairan yufaqihu fiddin. Lamun jelema bakal dikehendaki Allah Subhanahu wa taala untuk baik di dalam kehidupan dunia, baik kehidupan akhirat, dia bakal semangat memahami ilmu agama. Mudah-mudahan urang termasuk abdi nyariosna semangat. Majlis taklim mah teu kudu ngariung we kieu, urang baca artikel anu komplit dina ieu teh ku Allah dimudahkeun. Rek sejarah naon, rek hadis naon buka. Oh, termotivasi kan ka urangnya. Mau rek make usad salapi heg, make usad ieu heg. Dengekeun ku urang. Sehingga orang benar-benar terbangun jiwa orang, semangat untuk beramal soleh, semangat untuk meraih ridho Allah Subhanahu wa taala. Soalnya tujuan orang adalah mardotillah.
Jadi tujuan hirup teh penting. Kemarin dibahas. Lamun orang tuh boga tujuan hirup, eta teh ngalinur. Lamun cara jelema nu bingung teh nilainya bingung. Mare ka mana? Ah, ieu nuturkeun indung suku we cenah. Hirup nanti nuturkeun indung suku we. Marakayangan. Orang nu berilmu, orang-orang nu tujuan hirup nomor dotilah mah moal. Berkeluargana hayang ridho Allah, cari nafkahna hayang ridho Allah, bersilaturahmi hayang ridho Allah. Tujuan hirupnya jelas. Nah makanya orang kudu tujuan hirup teh mardotilah nah. Soalnya akhir hayat orang yang paling baik adalah ketika kita mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Kan gitu ya. Da orang teh embung digoreng-goreng oge orang teh embung da mendapat adab Allah mah ketika di akhirat teh. Sanajan orang doraka loba dosa da embung kembali kana adab Allah mah resep. Kan meureun salah satu jalan nu dibikeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang ditunjukkeun urang diberi taufik jeung hidayah urang daek ngalengkahkeun kaki kana majlis ta'lim. Jadi kewajiban mencari ilmu itu adalah kewajiban yang pertama. Nu kadua, pentingna ilmu. Kenaon sih orang kudu boga ilmu? Soalnya ilmu mah bakal jadi cahaya kana dirina. Dina jiwana bakal jadi cahaya. Lain jelema nu boga ilmu hurung leumpang oh, loba ilmuna teh hurung. Cahaya. Ku ilmu mah sok ya ngabuktikan kan orang tetiasa tinggal di cahaya model yang pukieu gitu kan model mang Wahyu mang ayeuna boga ilmu ngaput dia sadoran kain teh dan boga ilmu teh ya terus ilmu nu aya teh memberikan cahaya memberikan petunjuk kana naon udah digawean terus mang calana ukuran sakieu oh siap si ilmu saya di dia coba untuk boga ilmu teh aya mah rada bisa saeutik deh semoga ilmu ngaput coba sodorkeun we kain da gelap atuh panu terang nu boga ilmu mah terang anu teu boga ilmu mah gelap nu gelapan teu terang reseu koek kan nya koek aduh gelap saya itu terang berarti itu teh ya gelap berarti itu terang orang nu berilmu pasti terang itu lain bohongan ya. Nah makanya bisa ngelaksanakan ya terang saya terang berarti cahaya itu sih gak bahasa anu biasa gitu. Tapi ketika dikaji dengan ayat Allah nah emang gitu ketika orang membuka ilmu mah bakal mendapatkan cahaya. Rasulullah SAW sancan menampi wahyu ti Allah Subhanahu wa taala can turun wahyu dina surat Ad-Duha aninya wa wajadaka dhalan. Rasul teh aku dapati engkau dalam keadaan bingung dolana lain sesat Rasul mah bingung itu terang teh itu kudu kumaha teh nyahos anu salah can nyaho nu bener wajadaka dolan Rasul mah dolana bingung ari urang mah dolana kapodolan sesat urang mah bener ketika urang can nyaho naon tersesat urang sehingga Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat 4252 sok dibaca rangausnya itu tentang sejarah Rasulullah SAW ketika Rasulullah SAW can nampi wahyu can nampi keterangan wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina dan demikianlah kami jadikan kami wahyukan kepadamu Muhammad ruh ini adalah mana Al-Quran dengan perintah Allah sebelumnya engkau tidak mau mengetahui apa itu kitab dan apa itu iman. Tetapi kami jadikan Al-Quran itu cahaya. Nah, ketika diturunkan Al-Quran kepada baginda Rasulullah SAW, baru ayat cahaya. Dina cahaya pemahaman jadi terang mana hak, mana batil, mana benar, mana salah, mana halal, mana haram gitu kan. Jadi terang cahaya. Sehingga dengan cahaya itu adalah nuron nahdi bihi finnas. Dengan cahaya yang Allah berikan kepada baginda Rasulullah SAW itu, Rasul memberikan hidayah atau memberikan petunjuk kepada orang lain. Kepada orang yang dikehendaki Allah Subhanahu wa taala min ibadina dari hamba-hamba kami. Jadi
tina cahaya ilmu anu dipahami kurang bakal menjadi hidayah petunjuk. Eta mah moal misah da. Lamun jalmi geus menang cahaya bakal menjadi petunjuk. Contoh tadi geus boga ilmu ngaput pas disodorkeun kain teh geus aya petunjuk kudu kieu ngeureutna kudu kieu ngaputna jadi petunjuk kan. Ketika orang sholat dengan pemahaman ilmu anu kurang dipahami tentang sholat geus teu kudu dibaca deui paduan rese da geus aya di dieu rese sholat teh kudu takbiratul ihram jadi petunjuk kudu sujud kudu ruku kudu sujud rese jadi petunjuk kan. Jadi teman melekat. Orang yang mempunyai ilmu pasti dengan ilmunya akan memberikan petunjuk. Akan memberikan petunjuk. Contoh deui. Cahaya itu bagaikan lampu. Dengan lampu ini secara otomatis lampu itu akan menunjukkan kepada kita tah ieu gelas, tah ieu. Terus coba pareman. Da teu nyaho urang. Teu nyaho ya gelas, teu nyaho urang. Mata anu cara tolab ilmu nu teu paham ilmu agama mah teu nyaho halal teu nyaho haram gabres we teu nyaho ayo lamun ceuk bahasa kolot mah tunggul diparut catang dirumpak pemajikan saha gatjeun lah harta saha kajeun nu penting mah ngeunah kan kitu eta nu teu boga ilmu teu nyaho teh hidayah teu menang hidayah teu boga ilmu gitu kan. Ari urang mah pan bodi bodoh-bodoh atuh da we aduh dosa euy lain teu hayang urang teh ngan dilarang ku Allah karese deh dari ge hayang teh kawin teh sampai sana deh piraku dosa tiap awe digabrugan gitu karese tapi urang teh aya hidayah taufik teh aya cahaya ke iman jeung cahaya hidayah dina diri urang teh da urang teh mung hidup kitu wae beneran karese tapi teh tinggal neangan gitu kan karese. Sehingga pentingnya ilmu itu, fungsinya ilmu itu akan memberikan cahaya dan memberikan hidayah. Hidayah ke mana? Petunjuk ke mana? Hidayah itu petunjuk teh ya. Petunjuk supaya jelas jalur untuk menuju tujuan hidup. Gitu. Jelema harus menang hidayah mah teu kudu tatanya deui meureunnya. Lamun deja teh mah deja mobil da geus Google Map-na geus aya aya geus. Teu kudu tatanya deui da geus aya petunjukna. Geus. Ketika urang geus menang ilmu agama jeung urang geus menang petunjuk ti Allah Subhanahu wa taala, rek salat teu kudu tatanya deui, geus. Rek wudu teu kudu tatanya deui, da geus aya di dieu. Hayang menang ridho Allah melalui salat. Urang teu kudu nanya deui tentang salat. Urang hayang menang ridho Allah tina kawin. Tentang pas kawin teh urang geus nyaho elmuna, kewajiban jeung hakna urang geus nyaho gitu kan. Supaya dina keluarga teh menang ridho Allah. Geus teu kudu tatanya deui. Sehingga orang ketika teu paham tentang kehidupan, tentang ilmu kehidupan supaya orang mendapat ridho Allah teh, maka dirinya kudu bertanya. Pas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Lamun anjeun teu nyaho tentang urusan agama supaya orang mendapatkan ridho Allah, coba tanya ka jalmi-jalmi anu nyaho. In kuntum la ta'lamun. Pas'alu ahla dzikri, coba tanyakeun ka jelema-jelema anu ahli dzikir. Ahli dzikir teh lain ahli kikian unggul lain. Ahli dzikir teh ahli tafakur jeung ahli tadabur sehingga dia ilmunya banyak. Rek nanyakeun tentang bab kawin dijawab, rek nanyakeun tentang bab waris dijawab, rek nanyakeun tentang dagang dijawab sesuai dengan petunjuk Allah. Supaya tujuan hidup urang jelas. Eta urang. Entak lamun dina agama mah lamun teu nyaho tong nyanyahoanan gitu. Ngan lamun geus nyaho ge tong so nyaho. Lamun geus nyaho tong lamun geus tahu tong so tahu. Ngan lamun geus tahu tong pura-pura teu tahu. Bere pengetahuan ka batur supaya batur ieu nyaho teh boga tahu. Tukang tahu. Boga tahu. Kita harus wajib mencari tahu, mencari ilmu. Tapi kalau sudah punya tahu, jangan sok tahu. Karena yang memberikan pengetahuan itu adalah Allah. Gitu meren? Ya.
Jadi jelas tidak ku ilmu anu dikaji ku urang teh inti nama lain hayang jadi urang hayang jadi ulama, hayang jadi ustad, hayang jadi disebut orang soleh, tapi orang hayang menuju meniti. Nah, itu meniti jalan menuju ilahi, comeback kembali ke jalan yang benar, kembali kepada jalan Allah Subhanahu wa taala supaya menuju meniti jalan menuju ilahi itu jelas ku tolab ilmu mah. Kalau orang jelas mendapatkan jalan menuju ridho Allah Subhanahu wa taala, kudu istiqomah. Ya. Jeung tong galider, tong kepangaruhan ku batur, kudu istiqomah. Nu mahal mah eta. Dan nu ringan mah istirahat. Istiqomah nu. Mata kamari mah dibahas, mukadimah kamari. Urang teh urang ngahiji, ngaji, hijrah, istiqomah. Ngahiji. Bari urang tina ngaji teh urang bisa hijrah pola pikir, hijrah tingkah laku, hijrah nanti hijrah akhlak gitu kan. Terus istiqomah we dinya mah. Urang istiqomah. Mudah-mudahan istiqomah ieu teh ketika urang geus paham tujuan hirup, mudah-mudahan sampai urang dijemput ku Allah teh dalam keadaan iman, dalam keadaan Islam, dalam keadaan tunduk patuh ke Allah Subhanahu wa taala sehingga husnul khotimah teh mudah-mudahan bisa diraih. Ngan lamun masih kene galider, masih kene kepengaruhan berarti can paham. Berarti can benar-benar can mendapatkan hidayah yang benar. Beda urang di dalam masalah misalkan urang rek niat berubah ya, hayang daek ngaji, hayang daek berubah nanti hayang berubah saeutik aya nu nganggeureukeun saeutik keureun. Pan mah pan usum jelema anu teu pararuguh teh ya. Urang aya berubah pakaian saeutik disebut sok soleh. Terus gitu kan? Sok soleh lah. Ketika orang ngajak ngaji ke baturan can beukeun ngaji lah, naon bau surga lah. Terus maka dunia orang perlu kekuatan keistiqomahan supaya orang teu ka bawah alur gitu kan, teu ka bawah alur-alur anu mempengaruhi orang nu bakal nyesatkeun kana liut gitu kan. Dari komentar jelema pada macam-macam nya. Mulai beresna. Maka ini berarti orang tina ilmu teh mudah-mudahan muncul kemandirian untuk menempuh jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Wa innaka la tahdi illa siratal mustaqim. Sesungguhnya engkau benar-benar membimbing manusia kepada jalan yang lurus. Rasulullah SAW sudah maksimal, sudah sempurna untuk memberikan contoh suri taudan kepada kita supaya kita berjalan di jalan anu geus digariskeun ku Rasulullah SAW, yaitu sunnah Rasul. Jadi ilmu anak gede can pati loba itu ilmu teh masih kene ya, tapi orang terus belajar. Aya nu kamari orang nu tadi diucapkan aya ilmu nu wajib orang prioritaskeun wajib heula. Mantap istilahna di orang ngopi gitu kan. Ngopi itu adalah singkatan dari ngobrol perkawis iman Islam ihsan. Eta nu paling pokok. Jadi ilmuna teu ka mana-mana. Urang ngebahas tentang iman heula ge teh kumaha urang ngebahas tentang Islam, ngebahas tentang ihsan. Eta mah rukun agama. Ulah ngaji teh teu puguh. Teu puguh cekeleun gitu kan. Ongkos sok ngaji tapi masih kene talbisolak bil batil. Ongkong masuk ngaji tapi masih kene percaya ke selain di Allah. Berarti itu lain nu pokok. Ngajinan teu dasar gitu kan. Ongkong sok ngaji. Ngajina puluhan tahun bahkan. Beaka salah sabaraha puluh gitu kan. Tapi masih kene mencari penolong, pelindung, berharap kepada selain Allah gitu kan. Berarti ngaji imanna can tamat. Tah urang mah sanajan ayeuna ngaji kieu teu pira anu teh siga sederhana gitu kan. Tapi kudu jelas gitu. Naon anu pokok. Sehingga ilmu Allah teh luas ilmu Allah mah, tapi aya nu pokok-pokona. Ilmu Allah mah lamun dicatet ku kalam moal katulis. Bahkan Allah dina surat Al-Furqan gitu nya. Lamun mah kayu-kayu di alam dunia dijieun kolam, dijieun pena, terus air lautna dijieun tinta, maka tidak akan cukup untuk mencatat ilmu Allah.
ditambah deui 7 kitu deui moal. Tapi aya nu pokok-pokok ilmu anu kudu dipahami kurang supaya lamun kecekel ilmu tilu eta insyaallah ilmu nu lain urang bakal bisa paham sesuai dengan kadar kemampuan yang diberikan oleh Allah Subhanahu kepada kita. Tapi ilmu Allah mah moal kumpul mangwahyu mah ilmu ngapuh anak mah teu boga ilmu nanaon gitu kan. Ieu mah ilmu teknisi, ilmu kan teu dibikin kabehnya. Ieu mah ilmu dagang tentang sayuran, ieu mah ilmu dagang tentang naon? Beda-beda ilmu teh. Tukang servis, ieu mah servis HP, ieu mah servis TV, tukang servis ge macam-macam kan. Servis motor, servis orang tukang servis motor belum tentu bisa servis mobil. Terus itu ilmu Allah. Tapi tadi ilmu nu pokok nu logik kurang dipahami adalah tilu. Ilmu iman, ilmu Islam, ilmu Islam. Sesuai dengan surat Al-Asr. Iman, amal soleh, dan tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Karena jadi pentingnya ilmu itu adalah hiji kewajiban Allah jeung lamun orang mencari ilmu bakal diberikan kebaikan ku Allah Subhanahu wa taala dina kehidupan dunia jeung di akhirat. Baik we pokona mah. Akhlakna baik, ibadahna baik, cara pandangna baik, itu pola pikirna baik, insyaallah baik lah. Terus nabi mah fungsi ilmu itu adalah hiji akan menjadi cahaya anu pemilikna jeung akan memberikan hidayah. Otomatis lamun jalmi terus mereka mendapatkan ilmu, mendapatkan cahaya dan hidayah, insyaallah dia berjalan di dalam siratal mustaqim sesuai dengan panduan sunnah Rasulullah SAW, otomatis mardotilah itu akan mudah diraih. Jaminan orang-orang yang berilmu. Jaminan orang yang berilmu adalah akan mendapatkan kesuksesan dunia dan akhirat. Tadi kebaikan tehnya. Jaminan orang berilmu eta akan mendapatkan kesuksesan dunia dan akhirat. Lamun teu boga ilmu mah bakal lamun teu suksesan berarti kebalikanana kerugian. Dunia rugi, di akhirat pun akan lebih rugi. Rugian di akhirat mah ketika di dunia orang tuh memahami agama, kerugianana adalah abadan abada. Mun tadi teh nu Allah mau ditaros, bahkan dikumpulkan jeung orang-orang buta gitu kan ya. Itu tiga tidak mencari. Jadi jamin orang berilmu insyaallah bakal sukses di dalam setiap bidangnya pun yang dikuasainya dia akan sukses melakukannya. Orang matak pahami ilmu iman heula, terus insyaallah dia akan semangat memahami ilmu fikih. Ketika paham ilmu fikih bakal sukses dia ibadah, ngalaksanakeun ibadahnya. Dia ngalaksanakeun ibadahna, salatna, puasana, zakatna, haji. Sukses. Begitupun memahami ilmu-ilmu yang lain, dagangnya bakal sukses. Mau jadi penipu, mau jadi pembohong dan sebagainya sukses. Otomatis ketika tidak menipu, tidak berbohong di dalam dagangnya, insya Allah akan menurunkan keberkahan di dalam kehidupan. Keberkahan mah bukan berarti banyaknya. Berkah dalam artian ziyadatul khair. Ziyadatul khair itu adalah bertambah amal solehnya, bertambah kebaikannya. Meskipun sedikit, dia tidak akan menghalangi ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, apalagi banyak. Meskipun sedikit maupun banyak, dia tetap dalam keadaan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sukses we. Entah lamun yang sukses mah geus dicontohan ku Rasulullah sallallahu jeung para sahabatnya. Orang teh kan hayang sukses di dunia teh, tapi kadang-kadang ilmu suksesna ditinggalkeun. Padahal kesuksesan mah ketika seseorang dia bergantung kepada Allah, dia berharap kepada Allah dan memintanya kepada Allah itu sukses. Meskipun lahirian geuning sederhana wae cenah hidup mah. Kesuksesan diukur bukan oleh materi, tapi kesuksesan adalah diukur dengan sejauh mana dia ketenangan hidupnya. Model Rasulullah SAW, Rasul mah hidupnya sederhana, rumah pun sederhana, tadi keramik, tapi Rasul bisa mengatakan baiti jannati, berarti sukses. Suksesnya itu adalah hidupnya dia dipakai untuk ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Orang mah hayang dua anaknya. Sukses di dunia hayang, sukses di akhirat hayang.
Sok ya itu berarti minta Allah tengah larang. Sok silakan. Robana atina fil dunya hasanah, doa orang kalau subhanahu wa ta'ala minta ya Allah minta yang terbaik di dunia. Jeung orang yang minta terbaik di akhirat. Ngan tadi kadang-kadang sok salah persepsi jelema nu kurang iman ka Allah, nu teu yakin ka Allah mah dunia hasanah teh tadi teh lubak libuk loba harta nu teu ka sukses no. Padahal sukses itu adalah lubak libuk loba harta justru sodako. Loba harta sodako. Kita sukses. Ya. Seperti sahabat Rasulullah SAW, Abdullah bin Auf, Utsman bin Affan gitu kan. Dia sukses di urusan dunianya. Dia terkaya di masa Rasulullah SAW. Tapi kekayaannya tidak menghalangi takarub kepada Allah dan tidak menghalangi untuk ibadah kepada Subhanahu wa taala. Banyaklah sejarah-sejarah para sahabat itu bisa diambil ibroh ke orang. Orang mah kumaha tuh minta ke Allah yang terbaik sehingga orang menjalani hidup ini tidak terlalu terbebani dengan sesuatu yang tidak ada. Terbebani dengan sesuatu yang tidak ada kan orang mah eta kadang-kadang orang aya kene dahar warga kene bingung ku isukan dahar moal nya tah geus dibingungkeun nu ka isukan. Eta nu jadi beban mah. Pikiran. Urang cukup kene beas aya kene, bekal aya kene. Mikiran yang isukan yang pegeto gitu kan. Eta bener jadi beban mah. Tapi insya Allah orang-orang yang berilmu agama mah justru tidak akan mengkhawatirkan esok pagi. Tinggal orang-orang yang beriman la khaufun alaihim walahum yahzanun. Dia tidak akan takut menghadapi masa depan. Itu kudu mikirkan anak, da anak boga rezeki sorang. Aduh urang kumaha anak ieu masa depanna kumaha ieu. Itu kudu dipikir. Nu penting mah kurang ayeuna aya urang boga, urang aya sok biayaan kurang sekemampu mungkin. Bisa jadi anak jadi sukses kayak lebih di urang terus. Tawakal Allah. Soalnya anak adalah ada di bawah genggaman Allah Subhanahu wa ta'ala, termasuk urang oge ada di bawah genggaman Allah. Tinggal nyuhunkeun ka Allah. Atau baru untuk lu mikirannya nama kah? Anak tuh dipikiran. Pikiran mah pikiran sesuai dengan kemampuan orang gitu. Pemikiran baru diantep banget. Ikhwan fillah rahimakumullah, mungkin poin-poin selanjutnya insyaallah pertemuan yang akan datang. Mudah-mudahan kesimpulan tina pertemuan hari ini bahwa untuk menempuh jalan menuju Allah Subhanahu wa taala itu adalah perlu ilmu. Ilmu yang paling pertama adalah ilmu agama. Ilmu agama yang mana? Ilmu agama yang 3 sesuai dengan sabda perkataan Imam Asy-Syafi'i, arkanuddin, rukun-rukun agama, yaitu iman, Islam, ihsan, akidah, syariah, akhlak. Insya Allah dengan ilmu itu kita akan jelas tujuan hidup kita dan akan mampu dengan melaksanakan tugas-tugasnya sesuai dengan panduan Rasulullah SAW. Dan yang ketiga adalah mudah-mudahan kita dijadikan orang-orang yang berakhlak hasil daripada keimanan tadi. Sekian dan demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.